Iya ya, Mas Ep. Oh, Coba kemarin. pikirkan. Ker majalah maletik, imaletik, awal dan awal. Ker diseret-seret, mau dia tinggal di mana awal. Dinding kirim pintu lambaji. Kacapin, kacapin, ku bulu pare. Bulu pare, memeng cosna. Dinding kirim pintu maletik, kacapin, kacapin, ku ngelepok tak sadayan anu bika kamar kaan sugan jadi akhirat dikongkrongkeun kana beuheula resiko na jalma leutik kacang piteh unggal usik boga imah imah leutik menang milik ngamprak listrik heise heise kawas newat hasep naha ari jalma gede ngabangun ratusan imah isuk hurung sore tak didieu encer teh PLN oge kana unsur artos mamenit rui brai kumaha ieu teh resiko na jalma leutik kacang piteh unggal usi mun maling lantaran lapar mane jadi kacang pangan bari aduh penyuk digebuk kena hari editan sil nuges buku garong gede abrakadabra loba anu hare-hare kumaha tuh tadi antep wae eta bangsa teh ageung 1,3 triliun teh dipake dahar masa pada jutaan rakyat resiko najal maletik kacang piteh unggal isuk lamun sedih bareng gering tewani ka rumah sakit ku sabab duit ku duti hela karaneh lah sabab nenyo jalma seset dokter sok mari cen benge situs ngomong damaot matos takdir babas ya kacang piteh unggal usi boga banda tesapira tului ludes kapang satan jarang lah numilu mikiran nah ari jalma gede lengit motor butut oge kadabra polisi 1000 KB kumaha ieu teh polisi kumaha eta watos kabangsatan mah tuh anu ageung weh lah moal karasa di paung mobil opat siki wae mah meureunan jantankan prioritas lah rakyat alit teh karunya germa hirup sesak fasilitas tegaduh atuh mun hayang nanaon teh atawa aya nanaon diheulakeun kacang piteh unggal usi boga imah imah leutik menang milik ngamprak listrik hese hese euy kawas newah hasep naha ari jalma ngabangun ratusan imah abrakadabra menta isuk hurung sore kacapit abang biru arare sesok dicie panas tere mun maling lantaran lapar mani jadi kacapangan bari aduh karunya penyut digebuk kena hari editan sil nuges buku garong gede arare lah loba anu hare sakit ku sabar duit kudu dihela sabab nenyo jalma sesep dokter sok mari cen benget pari carita da maut magis takdir babas ya boga panah tesapira tului ludes kapak satan jarang jarang lah langit motor butut oge okay. Polisi sari
ribu KB. Siga kita teh kada adil. Mari kita na Pancasila oke Pak. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Gitu sae. Gitu. Iya ya Mas Ep. Coba pikirkeun. Keur majalah maletik, imaletik, naon-naon. Keur diseret-seret mode tina di naon.